Alhamdulillahilladzi amarna bil jihadi wa nahana 'anil ilhadi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'da. Puji sinareng syukur mangga urang sanggakeun ka payunan Allah Subhanahu wa taala anu ku pangarsa mantena dina enjing-enjing ieu urang sadaya tiasa riung mungpulung dina kaayaan sehat wal afiat di PJ Persistri PEL PC Banjaran. Mudah-mudahan lengkah urang sadaya ti bumi masing-masing dugi ka ieu patempatan oge dugi ka ke mulih deui ka bumina. Urang sadana di paparenan catatan ku Allah nyata catatan anu sae mangrumpikeun amalan sholihan, amalan mutaqabbalan. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu sadana dina dinten ieu pangaosan teh benten di biasana nya. Biasana mah taraya nu karageun nya beunye. Ieu mah milik urang pel, milik urang pel. Margi ngahaja mah palai siaran kana YouTube, kana FB, eta teh kedah itu kedah ieu. Namun kersaning Allah alhamdulillah wargi simkuring nu aya di Cibiu kagungan TV channel nyaeta Al Jihad TV. Taya teh kamana-mana parantos sutna teh tadi kalebet di daerah mana sih daerah Pamengpeuk panginten alhamdulillah. Jantan upami ibu muka YouTube kaya Al Jihad TV kayak dibuka kayak di naon di like terus naon ka ditu di komenan nu sae tong bentuk terus di subscribe ya banyak ya supaya kes semakin seueur anu nontonan tangtos kanggo urang sadayana bingah margi dakwah Islam sumebar ka mana-mana. Anu di like nu di komen teh ulah artis wae nya sok aya mah ustad-ustad seueur di Persis parantos di mana-mana. Supados naon supados perkembangan Islam semakin mancen. Siap ibu-ibu? Biasa kitu ngalaikna. Nyaman teu bisa nengan incu ieu panglaikeun mamah teu bisa. Incu nenek nya mangga panglaikeun ka incuna. Indungna panglaikeun ka putrana si Aki ka incuna deui nya kitu. Non margina urang sok bapak satar bulan nang teu apa nu kitu teh. Kakek kumar urang kali nya datang kenalkeun aya Al Jihad TV kitu nu sok ngaliput pangaosan-pangaosan anu dai-daiyahna ti Persis sareng Persis. Mudah-mudahan tara semacam Al Jihad itu kudu nanti seueur di luar tuh. Ngabring di besadana alhamdulillah nya bingang ka ngopel oge sing ngenten kasayang Islam. Amin ya rabbal alamin. Maka kembali dibahas dina dangat ayeuna ibu satu lembar saja nyebut seueur tapi ke bakal dijelaskeun tantosna supados mulih teh kagungan oleh-oleh ilmu terus ilmu ke diamalkeun. Judulna yang akan dijumpai sesudah mati. Nah, ibu sadana yang akan dijumpai sesudah mati. Kahiji ngimutan ka urang sadayana ieu judul teh wireh urang anu ayeuna hirup teh bakal maot nya pasti eta teh. Tadi Allah Subhanahu wa taala meningakeun dina Al-Qur'an anu ka Allah digelar ka alam dunya eta mah bade manusia, bade jin, bade setan, bade sasatoan, bade tatangkalan naon we eta teh geuning aya umurna disebat dina Al-Qur'an mah ila ajalin musamma. Di batas ibu hirup teh nyata ila ajalin musamma sampai batas waktu yang ditentukan. Urang ge ayeuna diwidiankeun hirup ku Allah tiasa kieu teh. Pamiseur Allah tos sepak tosna eta teh teu di ditu teu di dieu nya. Ali masuk sebat-sebat dina Al-Qur'an teh a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ayeuna ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin musyayyadah. Kitu netelakeun yen hirup teh bakal aya. Ayeuna ma kuntum di mana saja kalian berada kitu yudrikumul mautu.
eta nu disebat maot teh bakal apaleun ku bakal mukuntit bakal nutur-nutur ka urang sadayana walau kuntum fi burujin musyayadah sok sanajan aran nyeta aya dina peti besi nya aya dina peti besi atau dina benteng anu kokoh upami tos tunduk kana waktu dengan kana mangsa urang kada maot nya maot teh biasa dihalangan ku nanaon eta nu bakal terjadi teh berarti upami urang sadar hirup bakal maot ayeuna anu hirup teh bakal mampang mungpeung kumaha carana supados sakitos maot teh urang teu keung teu hariwang lagi bakal aya nu nyarengan naon nu nyarengan teh sejumlah amal nu kantos dilaksanakeun ku urang sadaya eta amal sae eta margina di dieu judulna yang akan dijumpai sesudah mati ujami-jami nu iman mah bakal kepenak naon tak kena bakal nulungan urang teh. Karena pada hari itu manusia tidak bisa ditolong oleh siapapun kecuali oleh amalnya sendiri. Pada itu manusia kayak ibu sadana, neng-neng, adek-adek, nu ada di dia para tersoleh tak sah. Jawab, tersoleh tak sah. Bingung ya awalannya. Insya Allah mudah-mudahan orang menuju milarian jalan kanggo ngawujudkeun diri jantan istri anu solehahnya. Paling tidak atau ibu sana penampilan tos katingal kapungkur makan bubur lucuna kapungkur mah tadi kudung ayeuna mah di kudung berarti tos nami kasolehan kapungkur mah sok amak-amakan ari ayeuna sok kene kapungkur mah sok kulutus ari ayeuna sok kene rumawi ngari di dieu teh mudah-mudahan we atunya kantos beres diterangkeun buku ela teh mulih teh bakal nyanak sejumlah ilmu anu kedah ngarobih diri urang sadaya dina teu sae kana saya siap merubah diri untuk lebih baik lagi insyaallah mengadukunnya ka kita. Maka ibu kita lihat yang pertama ada Al-Qur'an surat Al-Baqarah surat yang kedua ayat 123 yang tidak asing lagi ya kita baca supados teh ganjaran sadayana ngataun langsung kana ayatna mangga. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'an. Ibu tadi tinaan kana naf teh rada dengung ya. Nafsun anak tentara dalam ibu rusuhan dari kamar sih gak ingin kan tenang ayat idgham biguna ya ayat idgham biguna an nafsin ya anak panjuduna ge bil guna biguna teh nya eta ngadengung bunyi tong rusuhan sok ulangi tina nafsin kana syai'a ngadengung deui eta mah di surat Naifah sok belajar tajwid tara ibu sok tara tos pintar tajwidna insyaallah udah sekarang apa dan insyaallah. Ulangi. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'an wa la yuqbalu minha miwarang ka urang budaya kasieun hirup teh kitu nya. Ibu sok aya kasieun sok ibu mah kasieun teh kudu ararang nih sieun ku jurig nya sok aya kitu. Sieun ku jurig jurig aya teh. Tah aya mah tobat sieun ku jurig aneh ya. Upami anu diciptakeun ku Allah dina Al-Qur'an dijelaskeun aya pasti sapertos jin diterangkeun dina Al-Qur'an aya jin, aya setan, aya malaikat, aya manusia, ari jurig kantos dibahas dina surat naon ayat sabaraha ayat ayat sugan ibu menatkan ayat itu innallaha khalaqal juriku ayat ayat wal focongo was sundal bolongo ayat ayat terakhir waktu yula nyebutnya kalau warorokidul mata ayat itu tadi jantan sanes kana eta sieun teh kamana sieun teh nu kahiji pasti ka Allah subhanahu wa ta'ala kada sieun dina Al-Qur'an seueur wattaqullaha ya
kasihan ku Allah nah bacieun da Allah anu tiasa nyiksa manusia, da Allah nu tiasa menyeret manusia ke dalam neraka, da Allah nu tiasa nyiksa ku siksaan anu disebut adabun alim, adabun syadid, adabun muhinnya. Bisa dina Al-Qur'an disebut-sebut siksaan Allah. Ai urang alim pan disiksa teh, urang mah paling salamat dunia rawuh akhirat. Mun kitu aya carana kumaha atuh nya tak kudu sieun ku Allah. Sieun ku Allah teh dibuktoskeun, kumaha dibuktoskeun anak taat ka Allah. Mun dipiwarang sok enggak laksanakeun, mun dilarang sok enggak tinggalkeun tah. Eta pisan carana pikeun nyalametkeun diri urang sadayana akhirna teu disiksa ku Allah. Amin ya rabbal alamin. Tadina hal ieu mah sanes Allah anu muncul saparantos kecap wattaqu, biasana wattaqullah perkara sieun ku Allah, ieu mah wattaqu yauman ya. Artosna dan takutlah kamu pada hari. Jadi yauman teh artosna teh hari. Hari-hari teh di urang mah aya ayeuna dinten naon Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaah. Geus dina teh aya 7 dinten saminggu teh. Pasieun ku dinten eta sanes. Ieu mah yauman teh yauman nu benten sareng dinten-dinten nu sanesna nyaeta hiji dinten di mana manusia diparios dihisab tina saneskara anu kantos dilaksanakeun waktu sirup di alam dunya. Dan tekan hate urang heuleuh naon rupi nu dilaksanakeun teh eta teh bakal diparios kantos ibu. Kumargi tadinya disebat-sebat manusia mah dipiwarang pikeun ibadah. Upami teu ngalaksanakeun ibadah Allah bakal nagih orang melaksanakan ibadah pun Allah bakal nyumponan janjina yang Allah bakal masih ganjaran sebesar mungkin, ganjaran sehebat mungkin kalau jalmi-jalmi anu taat ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala. Ibu tos ahli ibadah belum? Insya Allah. Insya Allah sebarangkali tadi ada kunci insya Allah. Alhamdulillah. Tapi penuh pengharapan. Kamari wae kembali lepas di nasasi Ramadan betapanya. Nasasi Ramadan ibu ibadah luar biasa, saum, ibu taraweh, bukan zakat fitrah, infak, sedekah, baca Quran luar biasa. Ibu mulus nasasi Ramadan. Insya Allah deh, insya Allah, mudah-mudahan. Insya Allah kita penuh ku harapan, penuh ku cita-cita, penuh ku kapala. Mugia we, naon pinu dilaksanakan khususna nasasi Ramadan teh munel gitu ibadah urang teh. Amin ya rabbal alamin. Aya teh aya dinten ibu di mana dinten eta teh bakal ditaruh sagala rupi dina Al-Qur'an patarosan sok aya naon bakal ditaruh suruh Allah ke Nabi Rasul makantana nu paling pisan populer nu bakal ditaruh ibu saya di antaranya 4 dina hadis Rasul nya bakal ditaruh engke cenah disebutna teh lan tazula qadama abdin yaumul qiyamati hatta yus'ala an arba'in cenah disebutna teh kitu. Mau jojol ngalengkah, mau jojol brus ka sawarga, mau jojol gebrus kana neraka, tah manusia teh lengkahna teh moal semudah itu. Kecuali ditaruh seula, diparios seula tina 4 perkara ibu sadar. 4 perkara nu mana? Nu kapimilih ku urang salami hirup dalam dunia sok pikasieun eta teh. Naon anu 4 teh kahijian umrihi tina bab umurna, fima afnahu dipake naon umur dugikeun ka CFT, eta teh bakal ditaros. Kan aya zaman nu hirup dalam dunia ngahambur-hambur umur tapi ku aya kitu. Ngahambur-hambur umur teh kumaha? Mohon hirup tapi teu ibadah ka Allah. Eta teh ngahambur-hambur umur nu kitu teh. Samarupa mah ditaros dina yauman nu tadi teh. Ibu sadana ditaruh Rasul Allah eta umur deukeun ka CFT tadi amanah ibu sadana. Kan begitu kadang kata semakin jelas bro berarti ibu sadana bahwa kematian itu tidak bisa ditolak ya kan Bu. Ibu-ibu kan orang Indonesia nuju sedihnya khususnya orang Jawa Barat nuju berduka cita. Non margina putra sulung gitunya gubernur orang teh ibu sadana dipunut yuswana dina usia muda belia 22 tahun ibu sadana di negeri orang di negeri Swiss. Begitu cepat di luar dugaan tapi sadana kiri pelajaran di pupusna Cep Emir orang menyebut natanya Cep Erilnya itunya ibu sadana tuh cekurang ibu sadana lamun setiasa nolak karena umur moal aya perjalanan moal ngayakeun angkat-angkatan rek mau teh di dieu di kampung sorangan mun ceuk urang bisa nolak tapi Allah itu kan luar biasa nangtos kan manusia umurna sabaraha urang teu apa di mana pupusna urang teu apa nu mawi ibu sadana pelajaran luar biasa ka
upami maot di dadak teh ibu dina kaayaan sae mudah-mudahannya eta orang kali anu teu acan seueur jiga urang dosana pangitan 22 tahun mah. Oke ibu sadana nguping-nguping berita ti Raden Sanganana, orang yang baik, anak yang pintar, anak yang cerdas, tidak sombong ibu sadana. Bahkan dosen pembimbingnya baru apa kesini yang hanya teh putra orang penting di Jawa Barat. Artinya dia tidak sombong, orang doakeun. Nunggu orang ditinggal mah ibu pupus dina naon dina cai ngajung wajah itu kan aya hadisna. Mati syahid diantaranya orang yang tenggelam. Pupus nanti dina balungan hera akan celaka di Indonesia ya balungan juga gitu. Asal teh oh di Indonesia maaf. Ibu juga bajigur we balungan teh. Nya kadabi di gunung-gunung aya sih di gunung-gunung masih karamak gitu nya bonya tah eta Madinah cai heran dan seterusnya. Betapa hati indung jika kumaha ada urang yang ngarasakeun. Urang ngarasakeun ya Allah seperti kumaha kuringna ibu sadana, tapi itulah ketetapan. Cenah disebat-sebat ibu sadana begitu banyak hikmah dari kematian dia itu ibu sadana. Mudah-mudahan utamina ibu Ramana keluarga sing dipaparin katabahan, kesabaran, keikhlasan. Mudah-mudahan ini yang terbaik karena tidak ada keputusan yang lebih baik melainkan keputusan Allah Subhanahu wa taala. Tapi ibu kata orang ilmu, tapi orang mau irahat dan apa? Ibu didodohot jika gitu pun kita tidak apa. Makanya soal sing sering ibu sana ibadah sing saya ke Allah Subhanahu wa taala ya. Umur akan ditanya maaf kamu kumaha tentang bugikeun ka CMT. Nu kadua wa an syababihi tina kamoraan. Kan urang tekan tos ngora heula. Ari ibu mah aya ayeuna dia teh nuju ngorakeun antar pintu sekolah di ayeuna urang. Anu ngora seueur keneh ibu sadana tapi mau kolot geus anu kepala genep eta ngora atawa kolot. Kolot eta dugikeun ka 20 tahun di amal mana teh. Dia mah ibadah ka. Antara pi kulo tusuy tiga tadi. Antara pi loba naon musuh kitu hirup teh. Aduh naon dibilang hindari itu akan ditanya semua ibu ngora dengan kolotnya. Ai ngora sareng kolot sami teh kaayana teh cing geulis ngora geulis kolot. Bahasa kermora tegelis, bahasa kermora komong begitu gelis, ibu sadana. Tapi ada perubahan, tadina cerdas, bakal jadi cerdas gitunya. Tadina kuat, bakal jadi kuat tuh. No anu ngalumpat kampel padahal nanya ini bu lumpat kampel. Hari ibu nutus 20 tahun lumpat tuh boro-boro ibu sadana. Naik salah, turun salah. Naik ribu, mahegap turun benang. Nah, kata cirina kosong. Sampai kapan kita akan dipanggil oleh Allah akan menemui satu hari itu? Nah itu yang harus menjadi pertanyaannya. Jatan umur teras kamoraan. Katilu harta. Harta itu kualifikasi cinta. Ibu-ibu orang kaya senang kene karena harta. Nah senang wae karena harta tehnya. Teu bosan-bosan lagi itu disebutkeun anak oge cenah ning laukana libni adama ma wadin min malin lantago ilaihi tanian. Lamun seuk cenahnya anak Adam gaduh harta salengkop, bakal ngaharep lengkop anu kaduana. Tuh nya. Tos 2 paling sebenci. 3 tos 3 4 tos 4 5 aya tungtungna teu aya. Maka Rasulullah wala yamlahu jawfabni adama illa turabu. Moal aya cenah moal aya eureuna karesepan harta mah gitu. Moal kapinuhan cenah beuteungna teh, tapi kajaba mun tos diurugan kana beureuh. Naon tos diurugan kana beureuh? Maot mun tos maot marah ka ibu kahayang teu aya. Tah harta bakal ditaros. Min aina tasabahu wa fi ma anfaqahu ti mana eta harta di pilarina ka mana dikaluarkeun harta teh bakal ditarosnya. Maka mulai ibu pilari pilih aya harta nu teu acan kaleuwih kaluarkeun zakatnya. Pilih ayah harta nu teu acan diinfakkan, pilih ibu pedit sodako. Padahal tilu cara nu tadi pisan anu bakal meresihkeun harta urang sadayanya. Lantar aya nu bakal ditaros teh an ilmihi dina ilmuna. Mada amila fihi eta ilmu diangon-angon kana fi ilmu terus dugi ka mana diamalkeunana. Sabab seueur ibu resep tolak ilmu tapi ngamalkeunana rada sesah. Aya nu kitu? Aya. Di papatahan tong ngomongkeun batur teh anggar we ngomongkeun batur. Sabar kali eta ustaz nerangkeun dina ceramah yen ngomongkeun batur teh dosa-dosa ibu. Dosa osok. Keke dope amak-amakan dosa. Osok. Tuh tanya teh liwar teh gitu. Dope kukulotos dosa. Osok. Tuh dari kitu kitu tah. Cacakan orang sok pangawasan hanya mun kitu ilmu tos aya tapi amal kira eta margina semakin banyak ka pangawasanana semakin
yang betapa banyak kekurangan orang. Mudah-mudahan pada akhirnya mah orang teh solehah. Amin ya rabbal alamin ya. Maka teraskan dina ayat tadinya, dan takutlah kamu pada hari. Nah, kenapa kita harus takut hari itu? Bukan sekedar di judulnya Senin, Selasa, Rabu, Kamis, bukan. Tapi di hari itu ada sesuatu yang terjadi tidak biasanya seperti hari-hari di dunia. Orang mau di dunia atau pitulung babari. Orang gobis teh nyungkeun tulung teh lalu patan batur teh nulungan urang harus teh. Urang ibu sana karena motor mati subruk lalu patan ukur dina galengan oge nulungan urang. Nah, pada hari itu tidak seperti itu ibu sadana. Bujang-bujang batur nulungan batur. Dalah anaknya teu bisa nulungan indungna, dalah indung teu bisa nulungan anakna, aki teu bisa nulungan incuna, incu teu bisa nulungan akina. Itu yang akan terjadi pada hari itu. Namawi orang kada sieun aduh atuh ke minta tulung teh ka saha? Ari si mah teu bisa nulungan mah. Atuh ke abi minta tulung teh ka saha? Ari tetangga teu bisa nulungan mah. Nah, maka di ayeuna dipersiapkan. Orang yang banyak amalnya lah yang akan senang, yang akan nyantai ketika ditanya oleh Allah teu sieun teu naon lantaran seueur amal terus digudukeun selama hidup di dunia. Siap nya bonya? Nah, maka ibu sadar terasnya. Nah, pada hari ketika tidak ada seorang pun yang dapat membela orang lain sedikit pun tuh. Teu aya tolong menolong teh mah teu aya. Iwan nulungan teh naon ibu sadayana amal urang anu dikempal kempil salami hirup di alam dunia. Tadi orang bejenabung sekarang kita sedang menabung amal. Kenapa? Karena ibu sumping ke pengawasan ibu sadayana. Eta tadi niatan teh sumping ke pengawasan teh. Niatan tiara hari bukan niat balik ke pengawasan kapan? Pada tempat sarang Bu Ella kapan sejak menerima undangan sampai undang kan? Oh diundang, jadi begitu brand ada Ibu Ella, yes itu tuh, yes itu atau no, ada no, Ibu jangan melihat orangnya. Seorang alim Nabi Thalib cenah, undur makola wala tangdur mankola sok cenah. Tinggali cariosanana ulah ditinggali jamina. Siapapun orangnya ketika bicaranya benar, maka ambillah perkataan itu. Ya punya insya Allah. Ustaz Musadah manyareun awon, nyitah benar nyarek salah mesina oge, tapi berdasarkan dalil Al-Qur'an sareng as-sunnah insya Allah kata orang siapna untuk menerimanya gitu ya punya. Tadi ibu jadi teranya pertolongan sangat dikogen bisa saja dengan internet teh nomawi kedasieun teh nya. Kahiji tidak diberlakukan pembelaan atau pertolongan, kaduana tebusan. Tebusan itu aya dina internet. Emang aya di dunia aya tebusan aya di dunia. Lo kadang-kadang dihukum 15 tahun penjara, nah jadi 5 tahun, aya begitu? Aya. Nah, kedah di penjara 5 tahun, nah 2 tahun geus kaluar deui, aya begitu? Aya ini weunang dina ditebus ku sejumlah uang. Jabatan bisa menentukan di alam dunia mah artos ponya kitu deui, tapi di akhirat no, seorang Allah teu aya tebusan-tebusan jiga tadi. No biasa nebus dirina tina kacilakaan, mong aman, no malik sakali deui. Ayeuna mangko urang hirup di alam dunia hayu urang gudukeun amal sing seueur, supados nalika urang teh disidang ku Allah teh tenang we da mun atos aya amanah parantos aya. Punya gitu. Kahiji teu aya pembelaan, pertolongan, kadua teu aya tebusan, ya tebusan tidak diterima. Kemudian bantuan tidak berguna. Tuh, tapi kahiji tidak diberlakukan, kaduana tebusan ge teu aya, katiluna bantuan pun tidak berguna. Jadi mun teh ge aya jamin nu hidan pada nulungan ka urang, ku Allah ditolak mah aya. Bujang-bujang jamin biasa ini budalah para nabi oge teu tiasa kecuali nabi anu dipaparinan rekomendasi ku Allah Subhanahu wa taala kanggo nulungan urang kaleresan. Nabi kita tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakal maparinan syafaat ka umatna selagi umatna leres-leres kitu harita jadi umat Rasul, umatna ulah bobodohan. Aya kitu umat Islam bobodohan aya? Aya aku Islam tapi tara salat bobodohan kata Islam. Aya kene gitu dimpen tara salat. Sudah mereka damuan di pengaruh suara bahwa itu teh Islam bobodohan boela bisi ambak ulah ambak ada deh kusim kuring didugikeun karena tidak ada gunanya nanaona nyepong naon KTP umat Islam tapi sholat tara sedangkan ciri umat Islam teh nyata sholat 5 waktu tuh dugi kalau so nyebatkeun bainal abdi wa kufri tarkus sholat cirina jalma anu kufur teh nyata jalma anu tara ngalaksanakeun sholat 5 waktu. Masya Allah ibu naudzubillah ibu
ibu sok kene sholat. Oh, sok atuh ela meneh ditaroskeun. Karena mah Islam sejati. Mohon kahiji patarosan sok kene sholat, dua osok. Kadua patarosan teh osok kene ngalamun sholatna. Eta jawaban kedua patri eta mah. Jadi orang teh jangan menepuk dada. Gaya pisan abi tara pernah liren sholat teh, dibawa sholat teh. Nya sholatna teh leren, rajin sholatna. Ngan sholatna teh ngalamun gaya aya kitu nya. Emang ngalamun naon atuh kita dina sholat teh. Gaduh atas na ditagaduh eta teh ngalamun teh. Puasa mahnya, gaduh atas ngalamun, ditagaduh atas ngalamun. Pada hajat ge ngalamun ke sholat. Allahu Akbar itu kumaha nya. Bingah mah bingah geus dibebaskeun cenah corona teh. Tapi abi rek hajat berarti kudu loba yang monangan teh. Di mana ieu duitna kasaha ngayuh aya kitu teh keur sholat. Namawi manehna tengah-tengah ngabulang aya teh dua kitu tilu. Cenah malaikat doa sholat teh saha. Anya nu sholat aya anu naroskeun. Teh saleurik eta rumah ibu-ibu sadar eta ge kade ibu-ibu. Mun urang sholatna tidak berhenti tapi ngalamun wae anggar tidak menghasilkan apa-apa ya Bu nya. Namawi kade siapkeun mun di sholat teh teu kenging nuju lapar ibu. Pami nuju lapar ibu bade sholat sok tuang geus sakadak itu ka isal peulihna kitu tanya sholat supaya pas supaya lebih tenang. Lamun sholat bari peulih mah tuangan busut teu Allahu Akbar samungkuleun kitu kan. Sami Allahu liman hamidah sama ledok gitu kan. Aya asin, aya perkedel, aya tempe tadina teh. Tapi keur kana innaka hamidum majid. Wareng teu ngan salat lapur aya kitu teh. Asal sabaraha kali pengalaman siga kitu. Sering itu, sering gede ngamalerna teh nya tuh. Tacan ngalamun, mun teu ngalamun aya ge nu salat teu ngalamun bangeur aya mah nganti bra. Aya nu kitu. Dari cing sore ibu mending ngalamun mending tibrah keur salat teh. Mani ulah duhanana sabab sholat ngalamun teu ngahasilkeun ganjaran, sholat tibrah teu ngahasilkeun ganjaran. Tuh betapa sholat teh teu ecek-ecek, sholat teh teu babari. Nu hiji mah cilaka kana neraka teh gara-gara teh sholat, nu hiji deui mah cilaka kana neraka teh sholat tapi teu khusyuk. Jadi nu sae mah nya sholatnya khusyuknya. Sok nuju lapar tuang heula. Mun bade sholat isya ieu teh tuluh bisa teu kuat, sok pulang heula we. Kumaha boleh sieun ka wangian sieun ka subuhan atau mun aya jami amanat kadinya saha we teh ujamnya ulah ieu amanat teh ujam mah tarek sholat tapi tuluy pisan tong dihudangkeun nya sok kitu amanat teh hudangkeun jam sabaraha kitu tah kamana teh kanggo nya supaya urang teu ripuh sholatna teh teu tuluy kitu tah. Nu kadua eta, nu katilu upami sholat teh dina ruangan sholat teh sing bararesi. Iman nuju sholat teh di dieu ge moal, di pongkar keresek di luhur hantuy. Anu kitu sholatna. Tuh ka sholat teh golar-gilar sing panon teh. Naon margina teh kitu kan guanana teh. Nuju sholat pas taruh. Aya kitu mah tagoda sama ibu teh tagimun ke sholat teh. Padahal mau kena kati baku angin, ku kipas, dia diuji ke juri ke sholat teh mikiran juri gitu. Nyambutnya seperti itu eta mah setan ku pintar ngagoda teh naon. Bagi mantah sih kita makan di sholat cucu ngalamku. Sore ku ditinggalin tong cucu eta. Mami mau di sholat cucu ngaliwat tinggalin tong. Ayo ditinggalin sieun kata sholat itu ditinggalin sieun asup kana mukana. Tuntungna teh murid itu kan dia tadi ngali cucu kata cowok dari wae ampun. Jadi begitulah eta teh kanggo mempertahankeun sholat bae. Hoyong ganjaran tina sholat teh tos hese jiga kitu. Makanya aya jami nu sholat khusyuk, aya jami nu teu sholat khusyuk. Tapi usahakan saja karena Allah reseput teh kajami anu berusaha semaksimal kitu nya. Maka ibu sadana ditaraseun itu nanya jantan dina dinten eta teh aya gunana tah nya petolong teh gunana terus tadi moal biasa ditebus terus tidak akan berguna kitu nya dan mereka tidak akan ditolong eta nu reuas teh dan mereka tidak akan ditolong usaha oge karena hari itu hari yang beda dengan hari-hari ketika kita hidup di dunia ya Bu nya. Tapi ibu sadar siapkeun ti ayeuna. Nah, ibu buat siap-siap abi maut iraha. Angkat ke apa maut mah nya. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Dina surat Luqman mah kitu. Deui hiji jalma teu aya nu apaleun, teu aya anu ngarti dina taneuh mana manehna bakal maot contohna nu kamari teh nya bonya.
yuswana muda kene Yu menang bisa didinten di mana di kota Bandung ari pupus kedah di negeri Swiss urang teh apa hirup di empel ari mau kedah di Bandung bisa jadi ibu sadana makanya tadi satu aja terjadi seperti itu dah ari mau mah di mana ge anggar we mulih maka Allah melalui bacaan ge inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tapi di jantan masalahna ari urang basa mulang nya anak amal soleh teu eta permasalahan teh mun teh anak soleh tadi teh ngarugal teh Tanu mawi di dia Rasulullah ngeberekeun ayat 7 poin ibu sadarnya 7 poin anu ke orang di alam akhirat nalika dipantos dina dinten eta ibu sadarna bakal aya 7 anu bakal naon ngajemput atanapi menakan orang sadaya dina hartos ibu tetenang we karena gaduh pepelakan amal nu sakitu seueurna aya 7 poin jadinya punya siap untuk di Bandungan peminggu menyanak pulpen garis-garis kasih nomor hiji-hiji nyanak pulpen enggak ada kumaha nulis sampai raku di lamot kuliah punya sok atuh di Bandungan saya nama pamit ka pangosa teh nyanak pulpen supaya kan kadang Bu Ella nyeratna lepat nanti dibetulin supaya ku ibu kan teu lepat salamina kitu nya da ieu mah teu aya kitu we di Bandungan ya banyak. Maka ibu sadana hadisna qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allamahu wa nasyarahu atau saya koma berarti eta nomor hijinya wa waladan sholihan tarokahu 2 ta katilu aw mushafan warathahu 3 ta muka opat aw masjid dan banahu opat ya. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda sesungguhnya di antara garis bawahi di antara itu adalah tidak disebut semuanya ya terjadi hadis imam 7 nu disebatkeun teh anu baris nulungan urang ke dina dinten kiamat tiba-tiba tolong we amal eta teh ngabantosan urang padahal tadi urang kan biasa ditolong oleh siapa-siapa tapi ketika ibu punya amal yang 7 ini tiba-tiba datang wah eta nu 7 teh ka mana ibu ngadeheus ka Allah nyuhun ke naon ibu bantosan ka urang jadi ibu syafaat itu datang dari amalan-amalan kita seperti itu ya. Naon ibu sadana eta teh amalan 7 tehnya. Sesungguhnya di antara yang akan menjumpai orang mukmin ya bonya. Kahiji disebut tadi ibu amal nu bakal nepangan, sah nu bakal ditepangan tidak sembarang orang tapi orang mukmin. Karena orang jantan jami mukmin orang alhamdulillah. Kira ibu lebat iman, lebat Islam kira ibu emot kan eta. Tahun sabaraha ibu lebat Islam. Terbiasa diterangkan orang mah bagi dinala terakhir ibu orang tos di Islam ku ibu rama orang sadaya terus ibu tuh ya orang menuju nyerekem kene dinala terakhir enong teh pembacaan aya Allahu Akbar zikirna teh subhanallah aya la ilaha illallah malah nalika bade tuang eta inung urang teh sok nyebut bismillah kadangeun hujan teh oh ini kata-kata zikir anu meluncur tina cariosan induk sareng bapa utamina induk maka kita simak dengan baik oleh janin yang ada di lebat terakhir teh jadi orang mah lebat Islam teh tos begitu bro tos di Islam ke alhamdulillah berarti tos Islami ya montos lami gitu ya orang ke dalam tengah tibatan jami anu namanya kamari asup Islam ayanya anu namanya kamari lebat Islam teh disebut teh mu'alaf nya dina Al-Qur'an al-mu'allafatu qulubuhum jami-jami anu nuju dililineuk hatena nya tak asup Islam urang tiba heula lebat Islam teh mamawi kadang tos profesional salat tos hebat saumna kedah tos hebat zakat dan seterusnya gitu nya tah ibu jamaah mukmin teh naon cenah kahiji teh dari amalannya dan kebaikannya tadi amalannya dan kebaikannya di dieu mah teu aya keburukan berarti amal buruk mah moal bisa nulungan nu bisa nulungan manusia mah ngumpul amal baik bebe tolak ilmu amal baik kan amal baik ibu sana tapi kade da setan teh ibu milu nuturkeun ka di setan teh aya setan teh di masjid aya aya setan teh di dieu aya nu mana nya ibu setan di dieu pabalatak malaikat aya pun banyak malaikat tah ibu kantor kadenya ibu sana kedah laras ya tolak ilmu teh margina aja anu angkat ka masjid saling sasarengan maca brosur sama-sama tapi ibu sadana ganjaranna teu sami laras tuh si A dapat 9,5 si B mah 8,6
si C mah 7,3 hari si D sabaraha 1,7 ada gitu aya no sababna da eta di pangaosanana ngobrol aja ngobrol teh minggu kade ngobrol di pengawasan bisa-bisa nilainya anjlok seperti tadi. Makanya tadi sarusati nyebarkan kan tadi ya nubahan sarusana keur nyarios pengawasan ani diboge sok ger nyarios makanya ditarikan pengeras suarana kan cenah ame ka aya ngobrol tah sari teh goela abi lah karang ngobrol abi mah paling nunutan tah mending mana mending ngobrol ya eta ngobrol ulah nunutan ulah eta ngobakan nyong cai ganjaran urang teh seur malaikat teh aya angkat di bumi ka masjid ari eta tergemang ganjaran teh lantaran naon ngalakukeun kasalahan-kasalahan di masjid ieu nya ibu geus dulu acan aya acan katingal kene boela mun katingal kene boela berarti normal kemang boela geus ngeleutikkan varios eta sokanya sok gara enggal eta tuang eta konsumsi kan eta konsumsi sok aya atuh nu geus nunutan ge ngakartes-kartes kabukakeun bunga kasagaya insyaallah sok pada ngalah bebas ibu mun cangkeul sok ngagin celek aya nu cangkeul ayeuna sok mun cangkeul tata sila sok digentos kunaon poemo mun sila atos capek emong gentos kunaon namunnya tuh aya sila aya emong aya namunnya kemana kabuan ganjaran kabongan sadana oke lagi manggal gedah kana pantau kitu tah eta ge ganjaran teh ya ini dina tihang kitu tah padahal tihang di maka aku ciptakan duduk yang nyaman yang penting ngawas ibu kada ngasimak dari awal sampai akhir ulah yang tengah-tengah lah kowe yang mau boela pas nyebat ke ibu rupina namanya koreja teh da biasana mau geus disebut rupina teh geus rek-geusan eta teh biasana teh tuh koreja teh we ngan beureum socana berarti tibra tadi nanti kitu nya makanya mereka pangaosan teh sing wong eta sing wareg kuleun teh ini ngelut si kopi sampung di sadana supaya sedeh tuh alhamdulillah hiji mah nya wong ina tibra ulah pada angkat si kopi sabeko ari pek di masjid pak tibra anak kita teuing kitu manuka di kumaha karena ibu sadananya tuh jadi sesudah maot teh aya amal sareng kahadiran anu nyampurkeun mere bantuan ke orang itu siapa orangnya orang mukmin jadi maot teh bener kaya mukmin tahu hiji naon ka hiji bakal nulungan orang teh ilmu tahu ilmu yang ia ajarkan dan sebarkan masya Allah ibu yani anu sok ngajarkan ilmu kasayang terus diajarkan terus diamalkan diajarkan disebarkan ibu sadana bingah kamu hiji guru ya hebat kamu hiji guru hiji ulama kenapa gitu lantaran tiap waktu si ilmu teh disebarkan ibu sadana diterangkan sapertos ieu bae makan tanah direkam tuh teh aya putus nanti rekaman nanti sabaraha jam dia berbicara sajam kah 1,5 jam kah ilmu semakin panjang semakin banyak ilmu yang disampaikan tina naon ilmu nanti tina Al-Quran tina sunnah Rasul masya Allah aku bisa ganjaran aku pami niatnya karena Allahnya lagi oke sih ustad-ustadah gitu angkat panguasa tapi niat nanti kirang karena Allah nanti manggi bahasa di jadwal teh hekna naroskeun eta ka mana abdi di jadwal teh ka anu era abdi nya basa garing naon basa garing teh nya basa garing naon nya basa garing teh oh abdi di jadwal ka jamaah anu sagaraha sih eusi dompetna eusi amplopna basa atau garing basa jeung garing teh ageung anak di alih tah lamun hiji ustad naroskeun bab eta ibu sadana duka sabar persen kok anu dipotongna emang udagan nu awal teh naon sih sanes eta tapi nyebarkeun ilmu karena Allah mah bakal muruhanna lagi jauh lebih dari itu naon eta jama bakal katulungan ku ilmuna ke yaumil akhir karena dia itu menyebarkan ilmunya dengan ikhlas karena Allah anu kita ibu-ibu ngahulang abi kumaha boela abi ngajar teu bisa da sanes guru abi ibu jangan salah anu sok ngajar teh ibu sadana sanes guru wae sanes ustad wae ari ibu mapatahan saya kami jantan putra osok itu adalah ngajar juga sama ibu ulah ngelihat kan aya anu nangis ibu ari kumaha nya abi di mana dan amal abi mah sanes lulusan pesantren teu biasa ngajarkeun ilmu ibu salahnya ibu nunjukkeun kana kasayang ka saha we maka eta teh ibu namina nyebarkeun ilmu nu
mawi ibu kade mun putra ibu tuang kubalik kenca emang itu hari haram mah tuang kubalik kenca teh mau salami tuang mau aya ganjaran ibunya maka sore ibu teh bager sana supanangan eta kertas kan panangan anu tangan bager budak teh ngalikeun balaban kuno paling katemu ka ibu teh teteh neujeun ngajarkeun ilmu osok kitu ibu osok kuno saluana budak ku paling kenca ibu ku paling kenca bae ucap dege leumun urang ge sawana leun menang ieu leungeun urang ieu eta si inung teh kacau ibunya ibu bade ngaosan da teu lus paling kenca budak teh bade amang teh bukan sih lepat sanes gitu pokoknya kan tuh lalu berkena kayak orang pada muka sana anu paling kiwahnya emot tuh kabudak teh gitu dugikeun ka mahasiswa dugikeun ka kolot emot eta ajaran si emak dengan modalnya teu naon dasar lulusan pasantren nganon rupi nu diterangkeun dina pangaosan teh diusahakeun ditepakeun ka sanes eta teh sami ngajar gitu ya bonya siap untuk mengajarkan kebaikan meskipun ibu sanes di pasantren ngajarkeun teh sanes di majelis taklim di golodog menyong ngobrol ngadongengkeun hasil pangaosan tadi mah Bu Ella nerangkeun ieu sami teh ibu teh nyebarkeun ilmu ya ari abi Bu Ella biasa nerangkeun aduh mah mulih teh fotokopi we 10 bagikeun ke kakak ieu baca sorangan abi itu bisa ngarangkeunna cenah kitu sami nyebarkeun ilmu sami begitu bisa mana yang ibu bisa karena ternyata ilmu nu diajarkeun ka teh ibu sana bakal nempangan ka urang ge ya anjeun mah baheula teh gaduh kasayang mun aya kasayang teh mani penasaran mun teu didugikeun ka tatang teh dugikeun bari ngobrol bari nyantai we bari ngaleueut si kopi bari ngaleueut naon kuwi di mana di kampung mah seueur tapi bari ngadugikeun hasil dina pangaosan sami eta oge nya tak henteu eta ibu ilmu mari dina surat Ad-Dariyat mah disebutkeun teh yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat eta geus ngetop pisan aya yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat pasti Allah bakal meninggikan derajat. Jadi kami anu berilmu, anu iman sareng berilmu diluhurkeun ku derajat teh dibanding sareng orang-orang yang lain. Jadi betapa Allah menghargaan kajami iman bari kagungan ilmu. Makanya ibu datang ke sini teh ingin punya ilmu ieu teh. Tapi akhirnya teh pardu kasambut sunat kalampa ilmu gaduh itu tadi konsumsi gaduh aya konsumsi. Nah, aya gue tadi ngebahas konsumsi tuh ini Bu. Tapi ulah gara-gara aduh mah moal ka masjid eta kana udah diutara dari konsumsi. Kan abi mah tulus naos lagi. Tah begitu teh teu pira. Tapi naon ngahancurkeun harapan atapi cita-cita urang. Ya punya sapertos itu. Maka ibu nu kahiji eta ilmunya datang ka ibu-ibu gitu anu tadi punten ya Bu nya. Ibu mah teu kantos ngulik ieu di pasantren. Pokona mah naon anu kadangu ibu sadana ibu teu apa daliana tu ibu kamu diri sendiri kamu keluarga terus dugikeun kamu satis ibu jami anu tadi na teu uninga jadi uninga maka ibu teh sami tos nyebarkeun ilmu ternyata jami nu kagungan ilmu terus ilmu disebarkeun eta teh bakal ditekangan ku ilmu tersebut dina dinten kiamat jadi ayeuna teh tenang ibu nyantai we kana nanaon amal nu parantos dilaksanakeun teh jujo lepangan ka eta jami pala kitu ibu pala kabita nya mangga eta ilmu nu kahiji. Maka anu kaduana ibu sadana anak soleh, harapan anu kadua. Anak soleh, anak soleh. Anak soleh teh kada sabeureudi anu soleh teh ibu. Upami tiasa sadayana putra ibu soleh. Pamageun soleh, istri solehah, ibu sadananya mun tiasa mah. Tapi ternyata aduh ieu mah anu hiji nu soleh teh sok ibu terus ibu teh teu bosan ngarahkeun putra ibu. Mun tangtosna Bu didikan itu tidak bisa dadakan. Ya, didikan itu tidak bisa dadakan. Ibu sadar kedah di awal mula bisa. Geuning sok disebat cenanya pendidikan usia dini. Cing aisur ibu ngadidik putra itu saya nanti tahu 7 tahun putra ibu coba. Pilih aya naroseun Bu, beuki ngadidik putra teh mau sayana kata orang kali urang teh tos yuswa sabaraha. Nah masih yuswa 3 tahun kah atau 5 tahun kah atau 7 tahun kah kinten-kinten yuswa sabaraha ku ibu nu ngawitan dididik coba. Yuswa sabaraha. Nyata itu lalaunan naon teh 3 tahun
siun lepat hiji 2 tahun meureun jar kitu ya hiji 1 tahun jika nama meureun cenah meureun siun lepat nya bonya tah ibu bisa jadi anu hiji mah indung bapak teh ngalita ngadidik teh nalika moran kalina 1 tahun nu hiji mah nalika moran kalina 2 tahun nu hiji deui mah ibu moran kali 3 tahun tos tamat saum saminggu di sana. Nu hiji deui mah barangkali 4 tahun teh tos tamat saum sasasi aya juga gitu. Itu mendidik juga tapi memang kadang dipertimbangkan sareng kasehatanana ya bonya. Tante juga saum 3 kitu ge atuh salat kan aya barangkali dipangdamekeun nu kena alit atau dipanggeserkeun hek salat sareng urang keur salat teh utak-utakan urang nurutan utak-utakan. Urang ngagaro punuk nurutan urang nurutan kendangaran lagi diajar lucu sapertos itu nya punya eta teh ibu pendidikan sejak usia dini tapi ayo ge menyebabkeun tadi cenah boela nyebabkeun eta janin aya keneh dina rahim eta anak tos merasa dididik oleh ibu sareng bapana ketika ibu nyebabkeun bismillah budak teu ngadangun nalika ibu nyebabkeun innalillah budak teh ngadangun ternyata bono kitu ge didikan sejak dini tapi salerusna mun urang ibu sana karena hadis Rasulullah ieu teh ibu teh awal mula pisan sateu acan urang kali aya bae nya eta indung jeung bapak geus aduh karumaosa nalika bade ngalaksanakeun hubungan suami istri nu disebat sapatemon saresmi atanapi jima indung jeung bapak anu tanggal walarna ibu ngaluarkeun doa heula nalika bade ngalaksanakeun leres itu tuh ibu sadana di kawitanna teh ku kecap bismillah tuh bismillah kalayan nyebat dengan Allah ngarasa yakin hirup mun disarangan ku Allah bakal beres dina sagarupa oge bade wawasu wadah bismillah sok ibu sok ai bade nyeuseul sok bismillah ari bade tuang sok ai bade nyarekan budak bismillah sieuhan ieu nah poe bismillah poe nyebatkeun sia ibu sadana kan bismillah mah dilakukeun nanti kanggo hal-hal nu sae sadana oge nya ngapel sae nyeuseul sae tuh ibu tong ditambihan ku kulutus mah tadi ge teu kenging ku kulutus mah ibu mah sok aya karosuan teh babacaan teh panjang lebar ibu ga anak 5 teh eueuh ke ibu ke sudah wah wadah ke juga kana dahar rawo banyak ada cek malaikat teh si ibu teh babacaan naon nya si urang sanes babacaan eta mah ku kulutus nu kitu teh sok aya nu kitu nya eureum kitu teh atuh mani paju wae dosa kitu teh naon mangkina ibu mah gaduh ngajaran kita urang nagih ka Allah ya Allah abdi teh raraosan padahal teh dari indung teh asa teu lireh tanggal sumadah dugikeun ka budak dewasa ge ku abdi awas sumadah teh Gusti mudah-mudahan teh diganjaran abdi dan Allah teh punten bae aku kulutus nya makanya lireh ku kulutus nah bade lireh tuh insyaallah masih benar eta teh sok doa insyaallah nya ibu sadana kitu bismillah tadi bismillah rumaos pisan ya Allah ya berarti ibu ngalakukeun pada malam bae anu sakintana sae teu ngalanggar kana Islam dikarenakan kecap bismillah akan aman-aman saja kembali tadi itu bismillah ya terus nyebat bismillah tadi maka ada diri buka terasa bismillahi tawakkaltu ala Allahi eta teh bade ngalaksanakeun saresmi jeung saroge nah bacaan jadi salah kitu nya bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah asa salah nya akan baca teh salah ya tuh ibu ada kitu dengan doa teh sok pahili-hili terus tuang bareng alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur tuh eta teh montos tuang ari tos pulang geura bari ngalenggut keneh dina tungtung risbang teh alhamdulillahilladzi amana wa saqona wa ja'alana minal muslimin cek malaikat maneh mah pahili wae doa teh jadi bisa teh malah anu lucu namanya atau simpering kasih si ulma nikahkeun ya eta teh aya ibu-ibu payungan pisan simpering gawe teh batur ngarantosan teh padahal ngantri eta teh neng mah payungan anu kudu janten kadu janten da ieu bade kenging muka kasep nya kasep nya bunga mama bingah pisan nya ti mama doana we nya cenah sok doana nya taqabbalallahu minna simpering kan ibu dipakai keluarga ya itu udah kakak galecok kayak dua soal kan simpering kita suka ibu eta lepat kan bisi isinan pisah
si pengantin tesaruan ada amin cepat. Itu doanya kan bukan yang itu, barokallahu laka gitu kan, harusnya wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Ini mantap takut Allah minna wa minkum. Cek pengantin teh amin. Satu kali lagi, salah lagi itu si ibu ngadua. Iman nuju lekasan ke sholat Idul Fitri. Si goreng kan ibu pada ngalahin katanya, buru-buru nararokangan. Aduh ibu tuh bisa kumaha, jadi ditahan. Nemot pun ngajak menuju gitu. Biaskan ibu mana kreatosan ku bapak di dia naon ada seueur nepangan ku di lapangan jujur seperti itu. Ku magi riuh kali mah panangan pasare-cere hoyong sasalaman jeung urang. Ini hapunten nya mama seueur kalempatan, mama cenah hapunten pisan nya nyakeun doana. Doana teh barakallahu laka. Kalau barokah alaika ada simbol mah teu kawin ya. Barokah alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Lamun teu fokus kitu ka hili-hili doa teh kitu nya. Nama fokus aya ngadoa teh itu di besar. Maka kembali kepada yang tadi, jantan bahasa inung sareng bapak calon ya berarti calon inung calon bapak. Udah ketesan aja tapi didengeuskeun ka Allah coba indah banget itu. Bismillahi kalian nyebat dia dengan Allah ya. Tadi kenal Allahumma jannibna syaitana cobi. Ini indah bisa doa teh. Allahumma nunggusi jannibna mugi tebikeun abdi sadaya teh abdi duaan. Karena naon kana harita mun duaan saroge sareng istrinya. Gitu jannibna tebikeun abdi duaan gitu maksudna. Tina naon ditebikeun teh kana ibu asyaitana tina godaan setan. Jadi sadar bisa setan mah mun geus campur tangan ka urang, ibu aya bahan kacau pada melan urang teh. Urang nuju tuang dikacaukeun ku setan, moal kenganyaran tina tuangna. Urang nuju nyeuseul dikacaukeun ku setan, moal kapan ganjaran. Ibu sadayana teh jantan lamun setan masuk ngagoda urang kagoda, udah hancur pada melan teh. Namanya tadi jannibna syaitana. Abi teh rumaos bakal calon bapak tuh. Abi teh bakal calon indung atuh. Menawi jannibna tapi kagak abdi duaan teh cenah asyaitona tina godaan. Mati setan maksudna ngarawosna ge ngarawoskeun kana Allah leres teh. Mun ibu bade infak setan itu bagar teh bisi teh duit teh dibagi-bagi we kitu cek setan teh. Upami ibu bade sodako gitu, padahal ibu saur malaikat mah sodako. Namun dipilih ku urang ti Allah teh sok pasieun sakali ulah dituang sadayana kan gitu. Jadi setan mah ngajak-ngajak kana ka awana. Mawi dina Al-Qur'an seueur bahasana ku Allah wala tattabi'u khutuwati syaitan. Sok ka ditu na. Sambung ayat asuh sambung ayat, terus sambung ayat kabarinya sok. Sambung itu. Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Atau sing yakin mungkin innahu lakum aduwwum mubin. Tuh, mun serang terakhir mubin. Ayat tadi begitu kan di ayat Al-Qur'an sabaraha kali eta Allah kitunya. Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Oman cenah arane ulah rek nuturkeun jejak langkah setan. Innahu sabab saestuna manehna lakum pikeun arajeun aduwwum mubin musuh anu nyata. Jadi setan mah tong dituturkeun moy tadi ya Allah ieu pergaulan abdi saroge sareng istri sejak ibadah ka Allah tong dicampuran ku setan jadina jauhkeun eta setan. Terus kita ibu sadana nu kaduana wajan nibi syaitona. Sareng setan mah eta teh Gusti tebihkeun oge. Ma rozaqotana tina naon-naon nu Gusti dirizkikeun ka abdi duaan. Naon rezeki nu dimaksud teh nyaeta janin, nyaeta oro. Karena tina pertemuan suami sareng istri tadi Allah nyiptakeun sesuatu dina rahim istrina nya teh jantan janin golosor jantan oro. Jantan inung bapa anu tanggal warna kahiji hayang jadi jalma sae ditebikeun tina godaan setan kaduana pun hayang ngadu anak anu tebih oge tina godaan setan mamawi akhirna mah sapaket indungna indung nu bager bapana bapa nu bager anakna ge anak anu sapertos itu. Tapi eta sebenarnya awal mula tina didikan jantan ibu ramah budak can aya tos diamparkeun duha eta hebat pisannya. Harapan teh doana mah ada di situ apa ngerakeun
doakeun aing juga 11 aing juga 11 doana can apal aya-ayanya pilih ibu naga dua anak teh hese di dalam buah-buah atau ibu tara ngadoa gitu nalika midama perkara anu tadi teh nya tah kitu diantawisna tos kitu matos lahir makan tenan tos lahir mah orok kene ditimang-timang anggar emang bade nganenan bismillah deui budak tadangan sadar oh ieu inung abdi nu soleh naon margina taras ngaluruskeun taras semakin ageng ditangtoskeun ku aturan-aturan Islam nah eta barangkali tacan maka dinamian padahal nami mah tos dikekempol di awal kene kan gitu nya antara barangkali nu kahiji mah wah diguguduk nami tadi pilih mana nu pangsayana nah hari tadi juga dipasingkeun karena Rasulullah masihan kitu kataptosan ka urang sadaya namanya eta barangkali dinamian dina dinten ka sabaraha nah 7 saminggu atawa dinten ka 7 dina saminggu dina lahir atawa dinten ka 7 kade ulah saminggu nanti upami saminggu mah upami orang lahir Ahad dinamian di Ahad eta saminggu upami orang lahir Jumaah dinamian di Jumaah eta saminggu ieu mah ka 7 dinten berarti orang lahir dinten Sabtu dinamian dinten Jumaah orang lahir dinten Jumaah dinamian dinten Kamis oke ibu kena apa waktu Masehi anu dietangna teh waktu Masehi punten waktu nu dietangna sanes waktu Masehi tapi waktu Hijriyah puntennya Hijriyah bukan Masehi nah naon kitu bentenna benten itu perguliran dinten eta benten upami Hijriyah mah ditandai dengan adat maghribnya ayeuna dintenna teh Sabtunya ayeuna masih Sabtu engke tabuh 2 Sabtu keneh nya simkuring ngaos 2 kali ya dinten ieu teh di dieu beuleum ka komplek Grand Dasari Soreang tabuh setengah 2 tas setengah 2 teh satu keneh mawi dina jadwal teh tabuh 8.30 pel tabuh 13.30 naon tadi teh Grand Dasari nya nanti pada maghrib Zulhijjah dina jadwal teh aya sebatas kitu tah tapi upami tos ngong adzan maghrib Allahu akbar eta teh bukan lagi dinten Sabtu tapi tos kana dinten Ahad dina Hijriyah mah tapi kalau dina Masehi mah masih kene Sabtu engke bergulirna dina tabuh 12 wengi teh yang tadi bilih orang lahir kada ditaroseun dia bisa lahirna tabuh sabarang karena menentukan tadinya nah orang meni apik siga kitu kan tadi palekabuan putra anu soleh bicarana sebatas kitu terus ibu sadayana dididik semakin dewasa semakin banyak didikan teh jantan indung bapa insyaallah anak teh bakal jantan soleh amin ya rabbal alamin ya anak soleh yang ia tinggalkan jadi urang gelantuk maot budak soleh upama ibu kawan putra genep soleh sadayana wah kantenan mun kitu putra soleh genep sagenep ulah waka genep ibu gaduh budak soleh hiji we udah ibu senang pisan namargina ibu terus ditransfer ganjaran kudu jantan urang kali anu soleh makanya ibu ayeuna abot nyakolakeun budak teh ka pesantren Allah pesantren semakin abot da atuh pesantren mah dua tikeun pelajaran anak ge pelajaran umum ongko pelajaran agama ongko mung tangtos ibu nu halawi napisan eta urang bingah teh karena anak nu soleh ibu muncul tina nalika ayeuna ngulik bab akhirat ibunya oke cenah dina hadis Rasulullah besok kudu jadi anak-anak akhirat jangan menjadi anak-anak dunia ya mudah-mudahan bukan berarti tidak boleh ka umum sanes berarti mun teh oge nyakolakeun ka umum mangga tapi pelajaran agama mah kedah dipilari di mana we nah di majelis taklim nah di pangaosan dan seterusnya ya mudah-mudahan putra urang saleh ibu sadayana amin ya rabbal alamin kumaha ngadoana oleh orang kalian soleh ngadoana kumaha pan kedah tadi ngadoa mah tadi mah ngadoa saresmi ieu mah orang kali teh aya deui didoakeun naon doana mah ibu apa nu kumaha Robbi habli minas solihin aya kitu Robbi habli minas solihin non Gusti kitu pasikeun ka abdi minas solihin anak-anak anu saleh aya kitu nya terus aya oge ibu sadayana doa Robbi ami muqimas sholati wa min dzurriyyati aya dan Gusti mugi gantarkeun abdi teh cenah jalmi anu ngadegeun salat wa min dzurriyyati ponna kitu oge turunan abdi aya nu paling ngetop oke Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina terus qurrata a'yunin
Jadi aya syaratna ngadoakeun ongkoh ngaikhtiarkeun ongkoh. Mudah-mudahan putra-putra nu soleh kapimilih urang sadaya. Amin ya. Kedua eta katilu mushaf Al-Qur'an ibu yang ia wariskan. Mewariskan Al-Qur'an teh tiasa ku jentulna Al-Qur'an. Pada enak ibu tuh ngagale we acung, ngagale acung ngadekul, ngagale kantong ngadekul. Ari Qur'an di bumi ini geus lecet teu diganti-ganti. Cing ibu Al-Qur'an sareng acung di bumi seueur mana? Acung. Al-Qur'an sareng kudung seueur mana? Seueur kudung. Cing cobi ibu seueuran meser Al-Qur'an. Kawan-kawan we seueur-seueur teh pasikeun ka ditu tuh. Kasaka jalmi-jalmi penghafal Al-Qur'an. Kami ibu-ibu ngagale Al-Qur'an, terus dipasikeun kamu hafal Al-Qur'an setiap nu dibaca teh ngahadirkeun ganjaran kamu ibu-ibu sadaya. Tah eta nu bakal anteng terus ibu tos pupus ibu-ibu sadaya Al-Qur'an tos lecet, tos seet, tapi eta tos apa di dieu tah? Di budak anu tadi, anu gaduh naon hafalanana hebat. Nalika ngapalkeun tina Al-Qur'an urang teh hafalanana tetap kuat. Setiap eta budak maca Al-Qur'an ibu kabagian ganjaran. Nah beunghar teh bu ganjaran kitu. Sok ibu-ibu sadananya sakali waktu ibu nitipkeun Al-Qur'an 10 ka mana ka sakola, ka yayasan, ka pesantren atau ka mana kanggo diaos ku marurang kali cerdas sehingga kadituna ibu kabagian ganjaran ya. Biasa kitu ibu ngawariskeun teh aya oge ibu ngawariskeun Al-Qur'an teh ibu mah teu masihkeun Al-Qur'an mah tapi ngawulang ka budak urang di bumi tah barangkali sagenep-genep diulang sadayana dugi ka ararapa Al-Qur'an teh lantaran ditransfer ilmunya ku ibu nu ngawulangkeun sendiri eta ge sami ngawariskeun Al-Qur'an nya. Mong aya Al-Qur'an aya mushaf naon bentenna ari mushaf mah ibu sareng nu tadi sareng bentukna sareng wujudna nya eta Al-Qur'an itu sendiri. Nu mana we eta mah ari Al-Qur'an mah disebat-sebat mun urang sadayana gawe sareng Al-Qur'an atos menguntungkan. Sing sore ibu nu sae teh Qur'an teh macana atanapi ngadangukeunana atanapi ngamalkeunana nu mana nu sae? Ulangi. Naha ngadangukeunana naha ngadangukeunana atanapi macana atanapi ngamalkeunana nu mana nu sae? Sadaya nu sae teh sadaya nata. Jalmi anu tos ngalakukeun sadaya eta itu disebut bersahabat dengan Al-Qur'an. Tapi kan mana mungkin gitu, jelek gue ulang ketiga gitu, itu bertahap pula. Maka ibu tahapan mau kahiji mah ngadangukeun kabeh teh. Mun aya nu maos Al-Qur'an ibu hari-hari hirup ka ditu ka dieu. Tadinya siga pangaosan tadi. Al-Qur'an diaos di awal, ibu teh regepkeun calik teu kenging nyarios kenging ka ditu ka dieu. Ieu mah Al-Qur'an terus dibacakeun ibu teh masih ka ditu ka dieu ngobrol, ka ditu ka dieu tah ibu kaicalan hanya di Allah mah kitu. Nah margi dina Al-Qur'an disebut faidah uri Al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Di mana Al-Qur'an dibacakeun sok atuh regepkeun jadi damukeun ku ibu. Ibu mah teu ngiring maca, an ngadamukeun tadi nu diawas kitu rawaseuna. Tajwidna karareuna ibunya tah urang teh ngadamukeun ternyata ku ngadamukeun teh wa ansitu jeung jempek. Entar mulai sahur mun aya maos Qur'an teh ieu mah hahaluangan ka mana meundi aya mas Qur'an diantar ibu lompat jadi regepkeun ibu teras jempek ibunya. Tapi ibu sok aya ngadangu nu maos Al-Qur'an aya nu nemalan aya nu kitu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah aya nu kitu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah alif lam ra. Ibu sim kurima kan gitu tuh nyebatkeun anak teh backing vokal. Tapi sebenarnya ada itu teh backing vokal teh ya teu kan aya nu tadi mah. Malah anu keur nyarita wae kudu jempek. Nya aya mane malan tah duka ti mana dageuna teh nu eta teh. Yang tadi ibu damukeun we ku ibu teh maka ibu ala turhamun eta teh anjeun teh bakal kenging kanyaan di Allah. Siap ibu? Nah, kahiji eta. Nu kaduana mah maca. Jadi ibu teh bukan sekedar ngadangu tapi tos tiasa maca Al-Qur'an. Insyaallah sadayana nu hadir di dieu tos tiasa maca Qur'an sadayana. Tiasa tapi aya nu tak can tepat, nu namanya diajar, nu lalengkah jublek, lalengkah jublek, lalengkah halu, lalengkah jublek. Ya seperti itu. Aya lalengkah sakedap jedak ka ditu jedak ka dieu mun maos Qur'an teh seueur tidak ada labor aya begitu. Aya tapi keur ngamesam, komo nu dititah maos teh ku guru wa mah deudeuh seperti ini.
Tapi itu teh luar biasa ibu-ibu. Dina hadisna gitu ku Allah teh dipuja dalam artian ibu-ibu Allah teh harga pisan. Aya jami nu maca Quran tapi maca Quran teh terbata-bata wayata tahu. Wayata tahu teh terbata-bata dina tadi kumagi teu acan biasa. Bismi tadi gitu kan apa bulan balik tidak ada lagor. Maka nu kitu teh cenah ibu sadar ajroni. Ku Allah malah diganjaran teh 2 kali ganjaran teh. Kenapa seperti itu? Lantaran Allah muji cacakan teu acan bisa tapi semangat ngegedul terus we. Pada akhirna teh lancar. Tapi kada ibu nyimbogan ulah kieu kitu we jantan nu maca Al-Qur'an terbata-bata teh ganjaran teh 2 abi mah geus moal pintar kitu we apa 2 ganjaran. Rapat simpul nya. Ari nu sae mancana norolang pintar sadena sampai ngamalkeunana nu kitu mah ibu dipasihan ari dengan syafaatnya. Upami nu maca Al-Qur'an mah rahmat, upami anu pintar sagala rupina ugi ka ngamalkeunana eta mah syafaat. Nyata tilu level kahiji nu maca kahiji nu ngadangu naon tadi rahmatnya kenging rahmat, aya nu maca Qur'an kenging hasanahnya. Rohmah, hasanah, syafaat mah kamu jamin nu hebat bisa. Ulangi. Nu kahiji ukur ngadangukeun kenging rohmah. Kadua maca kenging hasanah. Katiluna ibu sadana eta mah pinter sagala rupina kenging syafaat. Ibu periugina nu mana? Tiluanana jantan. Nalika ibu nuju tiasa maca bacalah. Ketika ibu gak aya nu mancana batur damukeun. Nah, ke patah dina nu terakhir namanya yang maca yang ada mukun yang ngajarkeun yang ngamalkeun eta mah hebat pisannya. Mudah-mudahan tah urang miboga eta margi siksaha anu kagungan eta ke bakal tenang-tenang aja aya di naon dina dinten eta teh margi ibu disarankan ku Al-Qur'an. Masyaallah nya. Katilu eta kaopatna tah masjid. Terlepas penyeratna sanes masjid kedah namanya sanes ku awe masjid yang ia bangun tuh kalau sabis saya boleh ngabantun ya makalahna iya pas tadi didugikeun pembangunan masjid saya boleh oke aduh menjadi gagah ieu masjid terus langit teh tadi antara naik karpet merah ingin Taras ibu ayah tadi untuk pesantren sebelah sana madrasah. Enak badai gaduh deui niat kanggo ngawujudkeun cita-citana nyata badai dikaluhurkeun di luhur badai dianggo madrasah tuh nya. Kaji urang luangkeun ku urang. Mudah-mudahan niat anu sae mah ku Allah bakal dimudahkeun. Tadi kan orang ada mau cari tanah tina modal sabaraha juta, tiba-tiba belum nyiapkeun 10 juta di mananya? Dan ke atas awan mah tak kitu hamba-hamba Allah mah dimudahkan ibu-ibu eta namina teh jihad fi sabilillah. Makanya tadi cenah naon tak bade lelang kupon ya, bade lelang kamo naon kamo sodako sok mangga ambil yang ibu bisa yang berapa ya. Kayak anu salembar sebenarnya salembar dan 5.000 aduh mudah banget itu masih surga 5.000 nih murah pisan eta anak nih diratoin cenah 5.000 abet 10 lamar berarti 10 kali 5 50.000 kan 2.000 aja Masya Allah 2.000 aja ibu pada bisa surga mana coba surga kan macam-macam ada surga Firdaus ada surga Naim ada surga Adil ibu pada pilih mana atau sabaraha eta hartos sabaraha ibu enggak begitunya urang di mata Allah itu apa bisa jadi jami anu meser 2.000 tapi ikhlas karena Allah dan mampunya cuma segitu emang Allah dipasih surga Firdaus semua nyebutnya atau sebaliknya nu hiji mah masih ada teh 100 nu beuneu nya tapi bahasanya na tina dompet teh beda gitu tadi kitu dicabutna teh kalaunan membantu narai ngali terus lipat-lipat tas lipat-lipat teh labatkeun kana kenceng blus cabut desa cabut di asupan ditungtungna saja cek batur eta si ibu nanaon si orang dina hatena teh lihat dong aku 100.000 gitu loh gitu ternyata yang ketinggalan ku batur maning keneh 2.000 tadi ikhlas daripada 100.000 tapi itu ikhlas no saya bisa mah nyeseueun nya ikhlasnya sakurang anu asim aya gusti rezekina teu ayeuna oge iraha tapi enak ge aya betadana bakal teh 2.000 mah atuh 2.000 eta napi 20.000 aya no aya 50.000 aya aya tapi 50.000 namun
boleh menjikan memaksa gitu, bukan mensupportnya, karena semakin ageng niat orang ka Allah semakin ageng oge ganjaranna. Urang doakeun mudah-mudahan eta tinekanan dirojong ku urang sadaya. Mampunya berapa sok oke nu mana wae ibu mampunya insyaallah. Tanaon margina orang gaduh oleh-oleh ti Allah. Jamin otak wate cirina nu mana wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ciri jaman takwa mah naon rupi anu dikaluarkeun ku kami tina rezeki keur maranehna teh yunfiqun sok ngainfaqkeun. Teh surat naon? Al-Baqarah ayat sabaraha? Pasti dihitung dulu. Terus apa ya? Dihitung dulu. Eta bae pokona tanya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ngaluarkeun kamu pembangunan masjid. Aduh, ada hadis Bukhari ini indah banget. Hadis Bukhari mah juga nuki. Man bana masjidan ibtigha'a wajhillahi banallahu lahu baitan fil jannah. Tuh eta teh. Namanya ngabangun naluku. Sing saha anu ngiri ngabangun masjid, mau satu orang kusorangan ngabangun masjid mangga, bade ku duaan, bade ku tiluan, bade ku puluhan, bade ku ratusan, bade ku ribuan. Dan ternyata tadi ibu sadana, sabaraha we gaduh, aduh mah ieu mung sakeramik sadus keramik, aduh mah mung saampareun karpet misalnya. Tapi umur keramik jauh lebih mahal daripada umur karpet. Nyebutnya, yang penting ibu sok mah kumaha tah ngiringan tadi ngabangun tah ibu sok jaminanana. Tapi tadi aya syarat ibtigha'a wajhillah. Tapi eta teh bari jeung masihkeun teh ngaharep karidhoan Allah ulah karidhoan sasaha. Kadang karidhoan Allah da urang mah gaduh niatna ke eta kan gaduh janjina ke ibu sok janji kieu teh. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Sok janji kitu nya. Kosong. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Eta mah pasrahan salat abdi, ibadah abdi, hirup abdi, maut abdi lillahi ka Allah rabbil alamin anu ngurus sadaya Allah. Maka ibu bade 2000, bade 4000, bade sabaraha mah lillah karena Allah. Maka cenah nu ibtigha'a wajhillah teh banallahu lahu baitan fil jannah. Maka Allah bakal pangwangunkeun hiji bumi keur manehna di sawarga. Masyaallah. Amin ya rabbal alamin. Jadi orang teh ibu tos nabung kamu naon? Kamu jaga di mana di akhirat. Jadi ketika ditanya teh nyantai pas aya tabungan, jadi ngawangun masjid dan seterusnya dan seterusnya. Teh poin anu kaopanya ulangi. Nu kahiji ilmu yang ia ajarkan dan sebarkan. Kedua anak soleh yang ia tinggalkan. Ketiga mushaf atau Al-Quran yang ia wariskan. Dan yang keempat masjid yang ia bangun. Kata sabari jadi tilu kan sadana tadi sabaraha 7 kantun tilu deui. Tanu tilu di palihana. Aw baitan libni sabili banahu koma. Aw nahron ajrohu koma. Aw shadaqatan akhrajaha fi sihhatihi wa hayatihi yalhaquhu ba'da mautihi. Rawahu Ibnu Majah an Abi Hurairah. Tuh ya. Ena nu ka 5. Nu ka 5 naon Bu? Rumah untuk Ibnu Sabil yang ia bangun. Nah, ibu ternyata anu bakal nempangan di sawarga kete di akhirat kete sanes ukur masjid nu dibangun teh. Sanes ukur madrasah, tapi aya hiji ibu ngabangun masjid. Anjeunna teh ibu sadar masjid terus aya madrasah, terus aya yayasan, terus aya, tapi ieu mah ngabangun kontrakan sok aya ieu nu beunghar kitu mah ada mah kontrakan teh ada kuliah tuh. Aya. Ngan ibu jarang tina sekian kontrakan teh nu hiji mah khusus ke sahabat nu hayang kitu. Ese begitu teh. Tapi nu ieu mah hebat, nu ieu mah. Jadi dari sekian kontrakan bisa gaduh 40 kontrakan. Ayeuna gosok ke nu hiji eta mah kamu Ibnu Sabil. Siapa Ibnu Sabil teh? Aya jaman nu sarana siruru kitu teh can gaduh bumi. Kontrak artos di mana, damang kita gaduh, nyewa di mana, disimpan we dirinya sok sagaduhna we sabaraha atau sok bios urus we dirinya nya eta talingakeun we ieu sok anjeunna tong mayar tong naon aya kitu aya di umum jangan kan kitu teh. Tajamin aja begitu sami mun dugikeun ka maot diantep bae eta khusus maka eta teh bakal ngajagakeun ganjaran pikeun dirinya begitu teh. Kata ibu sadar mangdamangkeun rumah untuk siapapun itu ibu nu peryogi mana terjamin geus aya milik sok angkat aya deui nu sanes simpan di dirinya. Jadi tina 40 kontrakan teh nu hiji mah dibonuskeun untuk siapa aja tanu kitu ge sami eta teh bakal ngalirkeun ganjaran karena berapa orang yang dia tolong
Ibu sadar di tahun sekian mah duaan tahun sekian berarti jamin tadi katulungan teh ibu sadar tadinya beramanat teh batur mamaya sabaraha imah teh khususnya bonusna eta mah kersaha ibu sadarna maka kita bakal ngajagakeun ganjaran kamu diri begitu nya. Nah eta nu kasabaraha 5 eta nu kagenep sungai yang ia alirkan. Tuh ada ngadama sungai bisa itu aku panjang teuing alir sungai masuk ibu ai Citarum beuki ka mana eta panjang teuing ngadama ku sorangan hese nu dimaksa di dieu mah tong ngadama sungai atuh tapi waktu ibu gitu tak gaduh serang kan tadi ibu di jalan perserangan ini serang kan aya kalana teteh cai teh dibagi-bagi di kota-kota garis itu aya nu teu kabagian cai ini karena tempatnya di mana gitu kan ya mah khususnya mere jalan cai ka batur anu serangna teu kajalanan ku cai kumaha ibu sadarna dikitukeun dilimpahkeun caina teh setiap saat teh kitu saumur hirup maka eta jalma ke ku Allah bakal dibasihan ganjaran di tep tangan sodaqoh ngalirkeun cai untuk orang lain. Nah ini deui mah sanes kitu ngadama sumurna sumur umum di sana impel ya sumur mah di bumi terus aya di bumi terus serba aya ieu mah ngadama we dan sumur umum di saya kamu saya teh kanggo masyarakat teh sanu bade ngebang nu bade ngeuseun nu bade nyanak cai sok mangga asal pelihara we kamu miarana mah sok simpenan kain cereng di dinya kamu naon mun aya anu molotok parenan kumaha mun aya naon sok kitu tah dipasikeun kamu sehingga masyarakat teh dulu tenang we gaduh sumur eta teh ngiring ka sumur ku haji misalna teh khusus kanggo masyarakat aya kitu aya begitu banyak. Nah di kebona ada masuk mangga anu paling cari masuk ngabulida tahun itu teh ternyata ibu eta teh jariah kamu jamin nu tadi gaduh. Jadi boleh pilih clear acak corak nu mana urang biasa nu mana urang mampu nya. Tah eta nu kagenep terakhir mah sodaqoh nya dan sodaqoh. Naon bentena sodaqoh sareng zakat sodaqoh hukumna naon? Wajib batal pisunat. Sodaqoh sunat lalaunan di ngawalan teh ari sodaqoh teh wajib atas pisunat teu lalaunan kene sakali deui ari sodaqoh teh wajib atas pisunat tah rada ada ari sakali sunat meureun eta teh nya supiran teh ibu sunat sodaqoh teh nya sodaqoh mah sunat masyaallah sabaraha siga kali 2000 jadilah 1000 jadilah sodaqoh mah sunat ibu tah mun aya jamin disebut balabah itulah dia aya jami adu magaduh kakak balabah teh alhamdulillah sekali ngaluarkeun teh ratusan juta wah tetangga teh dibagi ternyata ketika ditanya-tanya itu mah adalah zakat zakat mah bukan balabah mun aya jami beunghar kalau zakat duit ratusan juta pun itu tidak disebut balabah da eta mah kewajiban dirina terus nah upami nu disebut balabah mah nu sunat nu tadi teh ibu zakat tos kapenuhi infak tos kapenuhi tapi anjeunna mah kitu tah balabah naon oge aduh eta pandan ngajajabeg sok sana bade ngolok bade naon mangga kadinya dibebaskeun pandanna dibebaskeun daun katukna ibu kan aya anu teh duit mah sagala kudu jadi duitnya eta tangga bade ngolok ibu abi bade ngolok cenah diperiugi daun pandan ieu bade ngaliru mangga mah sabaraha ngaliranana 500 mangga pasihan 2 lamar astagfirullahaladzim ibu sadana padahal itu asa udah kudu eta teh naon amina tadi daun pandan gak bisa sodaqoh dengan daun pandan padahal ketika ada orang-orang minta semakin banyak orang yang minta ibu daun pandan dibagi-bagi begitu membalabah ibu namanya teh as-safiyu orang anu balabahnya jadi ngaliranna daun katuk sabaraha 2000 diterima 2000 ya Allah jing atunya ngabangun masjid teu ngabangun madrasah teu ngadamel sumur teu tatangah teu daun katuk atuh ge yang jadi naon jadi ganjaran ieu sagala kudu diduitkeun terakhir ibu babadotan dijual ke manehna tapi hayang duit ibu sadar jami adanya nu kitu nu kitu disebut teh al-bakhilu teh jami anu berarti gelarna panjang ibu mah apake nekeke ngerede sak buntut adapun korun tuh apa nah ibu udah sering pisan kesimpulan di mana eta teh ibu sadananya tuh ibu gelarna ge jika kitu cobi nu balabah nu tadi ahli sodaqoh ibu kumaha ibu teh teu masih artos ngangon pami panen jamu bagi tetangga teh tak itu nu balabah teh naon anu aya tapi jamuna jamu anu sae jamu geus buruk dibikeun ka batur ibu tibatan bibiceun mah ieu ka ibu kucing mah kana beunteung ibu dikasa uleun teh nu kitu teh jamunya tuh ibu sadana
Terus naonnya gitu si gano tadi masak memasak pan gitu geningan cenah disebutkeun ana oge dina hadisna ida tobahta marokotan fa'akfir ma'aha wa ta'ahad jironaka. Di mana anya masak sayur terus lobaan naonna cairna terus bagikeun naonna bagikeun cair. Di mana anya masak sayur lobaan cairna terus bagikeun cairna. Ibu ditambahkan atau marawahu abdi. Ibu tong dibagikeun cairna mah jeung bukurna tuh ibu mah kayak ame tetangga apaleun eta teh sayur naon gitu kan. Mun aya bukuran kan riweuh eta teh. Ibu mah pikalasan masak sayur kata tanya teh ibunya lumayan teh ka tuang siang. Sarogena tos meuli mama alhamdulillah nuju mah bapak teh koyong sayur gitu gimana mau bapak alhamdulillah rezeki ya Allah alhamdulillah mama sayur naon kita bingung kita sayur naon siapa itu bapak rawasan bu bapak eta naon sih lodeh atau naon ibu saeutik cek sanes mamanya eta dua ate gunten we ibu yang nak tosir eta teh sayur naon dagongan uang bukuran kan itu ibu sadar nanti ada bukunya dong sehingga orang tahu ini teh sayur lodeh oh ini teh sayur ini seperti itu ibunya pasti horeng hadis tadi teh sanes kitu maksudna mah di mana ibu masak kanggo tiluanan mah aya sabumi-bumi sawa rasul teh atuh si tamihan masak teh rada seueuran ameh tetangga kabagi kitu maksudna masak kanggo limaanan tamihan jadi tujuanan ame biasa ngabagi ka tetangga kaduaanan lumayan maksana kitu balabah kitu ibu angkat ka Pangandaran ngaguluh asin jamaroti kan biasa kan jamaroti ngagaluh jama anu leutik ngagaluh terus asin leutik ngagaluh anu dibagieun ka tetangga mana anu leutik tetangga teh alhamdulillah si ibu meuli di Pangandaran tapi dibagi asin eta waktu si ibu nu tadi teh ngagoreng asin kan kamsul ka mana-mana sulit bisa pas kumanana teh digoreng atuh sulit jadi kan eta asin butuh tak perlu dikeun teh sing atuh aya suratanana sakitu kitu tanya ibu punten ada yang mahal awis eta teh sakedik pesan teh ieu samet-samet eta tuh lumayan ulah imam maneh asinnya maroti mah habok ku sorangan ai tetangga pas anu bututna teu sarua seungitna teu sarua nikmat tanya sampo kaya begitu tuh balabah itu bisa kan dimanapun tanya maka ibu sadana jalmi anu balabah cobinya kudu beureum diterangkeun as-safiyu qaribun minallahi wa qaribun minan jannati wa qaribun minan nasi wa baqidun minan nar itu jamin balabah jamin balabah mah kok deket ka Allah caket ka Allah caket ka sawarga caket ka masyarakat tebih tina neraka kabita teh Bu ulah jamin balabah mah caket ka Allah caket ka sawarga, caket ka masyarakat. Menjamin balabah pandangan doakeun atuh. Ya bener. Nah itu bukan sayanana, cobi nu pedit pandangan doakeun teh. Pandangan doakeun tapi Allah ngadoakeunana. Ngalakukan tanpa buah lembut teh. Tapi anu gadungan teh nya eta pedit teh lah. Ceuk si ibu teh ngaranna keulanan Gusti. Mudah-mudahan dia buah sing baruruk. Astagfirullahaladzim. Itu karena jauh dari masyarakatnya. Tapi kalau soleh coba ketika kita dibagi kumaha doakeunana jazakumullahu khairan itu suburkeun ya Allah suburkeun ya hartana rezekina karena dia tuh ingat terus sama kami jazakumullahu khairan mudah-mudahan Allah ngabalas keulangan saya jadi ibu sadana diluputkeun buahna diluputkeun hartosna diluputkeun rezekinya hasil dari doa-doa masyarakat yang selama ini menerima kebaikan dia itu balabahnya palai balabah tong cobian pokoknya mangga cobian kayak tapi bade balabah tong dia beja tapi di aksaran abdi balabah eta yang kamuji teh anu kitu makanya apa adanya gitu nah mau di kawasan si ibu jadi robah ya biasanya tetangga beli pandan gitu kayak diterima we uangnya 2.000 tapi sekarang ibunya beseur pandan berarti dia hasil dari pengawasan nanti Madinah gara-gara di pengawasan si ibu emang terkena dipeser pandan dibagi-bagi dia masuk surganya gara-gara panan bisa amin ya robbal alamin makanya ibu ulangi no tadi balabah mah caket ka Allah caket ka sawarga caket ka masyarakat tebih tina neraka catet etanya ena nu pedit maksulan pedit nu pedit mah jauh di Allah jauh di sawarga jauh di masyarakat deket kana neraka nah untuk bilang ini dalilnya masa kali-kali dia pedit mah berarti
mati osok asal. Nah, terakhir boy ya terakhir tak. Jadi kan ibu mau dong cina tadinya yang balabah tadinya. Jadi yang terakhir mah dan sodakoh yang ia keluarkan di waktu ia sehat. Kalau saya nami sana orang menuju sehatnya nih seorang seorang tapi ibu ngebagi-bagi menuju sehat kan ayah bagerna lamun geus geuringan ayah kan mun geus geuringan mah kok geuring teh geuring penyakit anu longkah teh kadang-kadang bagerna ibu bisa abi paling penyakit teh ieu teh bager aya eta ge lumayan tapi aya nu balabah ketika dirina geus awat dibalik eta mah geus maot karena mah maotnya nyai mangun cerita muning nyai si longkah mah hajatan lamun maot teh bagi kata tangan kabehanana dosa anu aya eta mah lantaran kaya parentangan bagi ke masyarakat kayak mana geus maot keur hirup aya balabah nya numari nu saya napisan tadi kahiji menuju sehat dan semasa ia hidup berarti geus maot mah geus ada urusan sareng Allah kitu nya teraskeun ku putra-putrana tapi nu saena nu awanna tong ditanaskeun tan ditataan tadi teh cenah akan menjumpainya sesudah ia mati gitu. Mangga terakhir ibu teh hoyong tadi kan balabah hoyong kumaha bu ela tapi da abdi mah gadi sakeling kumahanya merek mawe kata tangga tapi abi teh biasa gimana nih apakah tadi itu nanti ke kabagian sawarga apa yang dikitu taya lanogna kamu ibu nu laras kegaduh kamu barang merek ini ada hadisnya ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innakum lan tas'awun nasa bi amwalikum lakin yasa'ahum minkum bastul wajhi wa husnul khuluqi rawahul Bazzar wal Hakim wal Baihaqi an Abi Hurairah. Coba ibu terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya kamu jika tidak bisa menolong orang lain dengan hartamu takutnya jadi orang tahu yang beramal ku harta tapi tergaduh kayak begitu ya jangan dikira yang beramal nangis aja nang yang nyumbang ke masjid dari abi rumah tuh karena teu aya ujang-ujang pasti keur hirupnya lira teu aya ada saja ada orang yang seperti itu ibu teu kawan-kawan ku harta cobi Allah mabagi Rasulullah bagusnya maka kamu bisa menolong mereka dengan bermanis muka. Jadi beramal soleh nanti ibu sadana kemasian harta ada tergaduh ngan somea ibu rawat muka mau pikir sepuluh akur somea mulai ngalangkung ditaros ibu nanya ditaros ngawaler itu yang baik kan ayo bedanya anu hese seuri aja tuh hese seuri ini yang apa kita tambah seuri aja maka tingku tara seuri ibu sadana tapi itu terakhir karena seuri oke dia macamnya anu nang balabah kunaku bermuka manis lah pemain ngalamu ibu angka sana ini lah tuh gitu begitu ibu berkira oke jadi bermanis muka biasa pada itu aja ibu alangkah yang lainnya sana abi kena alangkah lainnya ibu elah apa nah gitu atau mau ayat jamin rumah elengnya teh ada yang kuda mata kudu ada kuda kakuda ngajak sedek punten kalangku sekuda kilo dia mah ketika ada orang di depan kita naros ke yang paling penting adalah sebarkan salam. Ibu angkat ke mana? Assalamualaikum. Kalau si ibu teh balik kapan sih? Waalaikumsalam. Maka ibu dikantung seperti itu. Mungkin itu sampai diminta ternyata pisul kangen. Ya. Kahiji eta. Kaduana terakhir dan baik akhlak. Garis bawahi baik akhlak. Jadi tadi mah bermuka manis, muka duana baik akhlak. Ternyata orang terbiasa ibadahku harta karena tergaduh, tapi biasa ibadah mudah surga teh bahkan tuh dengan muka maramai oge someah tatangga oge hadek akhlak. Insyaallah sawarga walantra bakal dipasikeun ka sabae anu mampu mudahna kunaon bae secara tuntunan di Allah sareng Rasulna. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ya rupi nu diterangkeun ka simkuring janten ngatos kamu ibu sadayana oge banyak jalan menuju ke surga mangga pilih nu mana anu mampu. Nu sae pisan sadayana tiasa tujuanna tiasa ditami kunaon mana. Allah mah maha bageur mun urang bageur Allah bakal bageur deui mun urang pelit maka Allah bakal meditan deui tergantung sikap urang sadayana. Mudah-mudahan 7 poin anu disangkakeun ku Rasulullah tiasa kapimilih ku urang sadaya. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu sadayana rupina sakitu nu tiasa kadugikeun dina dangan ayeuna atau nuhun kana perhatosan ibu-ibu nya teu aya anu ngobrol teu aya anu
nunutan ibu sadana. Alhamdulillah, mudah-mudahan ilmu kasimak dengan baik untuk kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Karena terakhir habukan anu kasuhun pobili dina karugikanana ayat akhirat ayat kalipatan orang sami-sami ngadoa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu